3 tahun setelah Khadijah wafat, anu iman dina tahun yang sama, gitu tuh. Paham? Lihat daina tuh. Kedua hadis di atas seolah-olah bertentangan antara tahun pernikahan Rasulullah dengan Aisyah. Tetapi pendapat yang terkuat dalam hal ini adalah Rasulullah menikah dengan Aisyah pada tahun yang sama, tetapi baru hidup berdua bersama Aisyah 3 tahun setelah itu, yakni Aisyah berusia 9 tahun, gitu atuh. Pahamnya? Jadi Rasul nikah ke Aisyah mah dina tahun yang sama ketika Khadijah maut. Contoh iya tuh. Khadijah maut bulan Maret, Rasul nikah dengan Aisyah bulan Desember dina tahun sama, tapi pas bersatu serumahan nama ketika 3 tahun setelahna, gitu atulah. Paham ya? Ya, lanjut. Tuh. Punten isi salah paham di dia ya. Ternyata poligami Rasulullah itu bukan atas kehendak pribadi, melainkan kehendak naon tujuanna Rasul poligami teh aya. Istri-istri Nabi teh dijadikan sebagai duta yang menyebarkan segala seluk-beluk kehidupan pribadi Rasul, sehingga wahyu seakan-akan terus abadi dan tidak terputus. Lamun Rasul nikah anak hiji, kalau eta maut kumaha? Maut pada ayeuna kieu punten sekarang. Ketika mani junub Rasul aja dengan istri Aisyah beda dengan Maimunah. Terus teh salat malam Rasul dengan Aisyah dengan Maimunah beda. Jadi ongko Rasul teh pan isina geus diterangkeun masing-masingna. Oh, lamun jeung Aisyah mah berarti wuduna wudu sempurna anu dengan kaki. Lamun jeung Maimunah mah tanpa kaki. Pernah dengar tuh itu? Atau pernah gitu Ade? Mau saya ajarin? Pernah apa? Mari junub teh. Udah ya, enggak usah ya. Karena udah paham atau emang terpaham? Nih, yang pertama kieu. Lihat Yang pertama tuh basuh tangan, biasa cuci. Yang keduanya basuh kemaluan dengan tangan kiri, tekeni dengan tangan kanan. Terserah ieu mau bade gayung, bade shower, mangga bebas. Kemudian berwudu seperti wudu mau mandi, mau sholat. Tah, kemudian kalau Aisyah wudunya sempurna dengan kaki. Paham? Kemudian meremas-remas sekali. Terus gitu kemudian ambil air 3 kali. Kejebur. Paham sampai sini? Terus gitu mah bebas mangga. Adapun sampo dan sabun itu mah pelengkapna. Da teu make sabun jeung sampo ge sah. Da inti dari mani wujud mah lain sabun, tapi cai. Bisi amat cai sabun unggul kan ieu. Bisi pan jadi inti naon? Cai karena tubuh sadayana. Eta versi Aisyah. Versi Maimunah mah teu kitu, tapi wudu Rasul teh tanpa kaki. Geus beres mandi sadayana baru kakina, gitu atuh. Tah, itu atuh ceritana teh. Paham ya? Ya, lanjut lagi. Tuh. Aisyah kemudian rumah tangga dengan Rasul terima menikahna, taina baru kehidupan dimulai gitu. Tuh. Aisyah meminta jadi ketika rumah tangga terus naros we orang ayah tidak puasa naroskeun terus tuh. Aisyah sok meminta penjelasan kepada Nabi ketidakpuasan dalam ilmu. Aisyah memiliki rasa ingin tahu yang sangat besar dan terkenal suka mengajukan pertanyaan dan tidak merasa puas sebelum persoalan selesai. Imam mirip ibu-ibu pisan. Pantetnya kalau ada masalah jeung suami hayang beres langsung. Ya, tiba-tiba Aisyah tidak tuh eta ya. Pan sementara laki-laki teu bisa menyelesaikan masalah dalam keadaan tekanan. Ieu mau ambil contoh, misal punten ya ulun kealaman punten ya. Kan ketika suami teh cekcok jeung istrina der. Pan suami mah, "Mi, ka kamar lanjut, cicing kopi mah di dieu." Pan pasien teh neureun. Tah lalaki mah kadang-kadang suka di kamar cicing we sare, isi mah di luar sakalewan. Misalnya, tah istri mah suami geus tunggu saya mau, istri mah mau bisa sare. Tak kudu penting eta keneh kudu beres. Gitu teh. Nya berarti Aisyah gitu teh gitu tuh. Rasul kelah bimacan puas gitu tuh. Sementara laki-laki mah menurut penelitian teu bisa menyelesaikan masalah dalam keadaan tertekan. Lalaki mah kudu tiseula ieu otakna. Sementara istri mah mau hayang beres bukan mah jadi we der. Akhirnya ketika terjadi dalam tekanan ke ieu mulut kadang-kadang sok kasar meledak nyesel we engke teh. Pan gitu, tadi diajarkeun, mata teu kobi diajarkeun ayeuna, lamun teh hayang beres, tumuan lalaki mah, karena lalaki mah ieu si wajah dipengaruhi ku hormon testosteron, tiis wajahna.
Pan mun geus ngawuk ya ayah masih marah ya henteu eta wajah tiis wae atuh. Henteu da teu ngamuk tapi kan ieu wajarna sekolah ngamuk kan karena untuk menurunkan seperti normal kembali laki-laki itu memerlukan waktu sekitar 3 jam. Istri dalam 10 detik bisa berubah. Pan kabar tadi di Baitul Rahman di Rahmatullah dibahas. Ketika istri suaminya datang, asik papa datang ke Seri. Pak minta duit pak, teu aya dalam 10 detik beda. Kemudian budak keneng gue carekan bapak nanti laki tuh ya nyerang langsung dalam 10 detik. Laki itu bisa lama untuk menurunkan dia teh. Apalagi kalau punya masalah cekcok itu laki mah susah untuk membereskan teh ketika lalam posisi tertekan teh hayang teh cicing lagi mah tapi geus ngomong saya mas geus aya solusi bakal ngobrol. Sementara istri alimeun hayang buru-buru wae tah ieu gitu atuh. Berarti teh lobanan mana? Ngan bedana hiji ai masa gua kan pinteran teu bedana teh gitu atuh. Ari aya maksana mah geus sarua ieu teh ya. Terus tuh, salah satu contoh. Barang siapa barang siapa dihisab, maka ia akan disiksa. Liar teh. Rasulnya harus gitu tuh. Rasul amat paham, Rasul mah Aisyah mah langsung nanya. Tuh, Rasul punten seberapa cenah abi bade nos. Maksudnya ieu teh ongko barang siapa dihisab, tapi dia siksa. Kan lamun jalan yang dihisab mah bakal enteng cenah gitu. Rasul dijelaskan, bukankah kata Aisyah, bukankah Allah berfirman? Aisyah menjelaskan di Quran tuh. Rasul, bukankah Allah berfirman, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Kan namun dihisab bakal gampang, nah iman disiksa, begitu atuh. Liar tuh teh. Ente kan aman ya. Terus Rasul menjawab, kemudahan itu hanya terjadi saat amal tapakan Allah menggampangkan, tambahkeun kabeh kitu maksudna mudah mah. Tapi ketika ditamparakan jadi masalah ke anjeunna. Liar teh. Sekali deui. Lihat barang siapa dihisab maka ia disiksa. Aisyah teh lieureun. Ongkoh dihisab tapi disiksa tidak tuh. Aisyah teh ngawarkeun pendapatna lewat Quran. Rasul, bukankah Allah berfirman, apabila seseorang teh cenah diperiksa, maka diperiksa dengan mudah tidak tuh. Maksud ayat ieu mah lain kadinya Aisyah kita harus Rasul teh. Maksudna mah kieu kemudahan itu hanya terjadi pas amal tampakan Allah mah gampilkeun nampakkeun amal kabeh jelema teh gitu atuh. Tapi lamun geus ditampakkeun amalna tah ieu jalmi teh bermasalah ku amalna gitu atuh, patak disiksa. Paham aya namanya? Tah gitu. Lieur. Itulah tafsir lamun urang teu hati-hati mah jadi lieur. Kan pernahnya maca terjemahan lieur kan ngerti. Kamu Arab dah unggul gitu atuh. Lu ayat terjemahan kita ngerti. Terus tuh Aisyah ngerti. Aisyah teh kalau maca Quran kieu ya. Pada hari ketika bumi diganti dengan bumi lain, kiamat teh teh. Dan kemudian demikian pula langit mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap ke hadirat Allah yang Maha Esa. Dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya. Padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat dan langit digulung dengan tangan kanannya. Maha suci Tuhan yang maha tinggi, Dia dari apa-apa yang mereka persekutukan. Aisyah bertanya, Rasul, jadi Aisyah sama logika, lamun langit, jadi mikir lagi langit digulung gitu tuh. Kata jawabannya gulung gitu tuh. Ya jika orang budak kelak langit digulung, bumi digulung gituan, ai jelema teh milu kagulung atuh cenah kitu atuh. Kemudian tuh Rasul, di mana manusia berada di atas sirat. Nah, ieu ke nulami mah sirat mah diurangkan tapi kan rambut belah 7. Ya, sebet siga pedang atuh moal aya nu cicing di dinya atuh. Paham ya? Terus ke urang jelaskeun. Ieu mah bentuk-bentukna, bentuk pertamasanana ya. Terus iya teh kasus para manusia akan dikumpulkan di hari kiamat dalam keadaan telanjang. Jadi AA dan Teteh upami tos kiamat semua Allah dikumpulkan dalam keadaan telanjang tanpa sunat. Dimulai Nabi Adam sampai makhluk terakhir lahir.
Cung, kan duka di mana? Duka Aan di Tasik, duka di mana? Walau alam. Hanya saja semuanya dalam keadaan telanjang. Aisyah bertanya, Rasul, lamun abi sadayana telanjang, isi pemegat, abi teh isin atau saling memandangi gitu. Cek Rasul, boro-boro mikiran kadinya, perkara yang akan dihadapi lebih dahsyat daripada itu. Aate semua inget ke keluargana, teteh semua inget ke budakna, berhadapan dengan Allah face to face, man to man, moal aya penerjemah satupun. Tah pahareup-hareup jeung Allah eta leuwih dahsyat, kumaha urang teu salamat cenah gitu. Jadi geus moal kabayang ieu taranjang teh keun. Itu ketika nanti di padang mahsyar matahari dekatan kita aya yang bilang 7 tombak. 7 tombak teh lamun satombakna 2 meter, 14 meter tadi atas kita. Berarti lamun matahari ayeuna we teh manusia pokok protestan jauh eta teh. Komo ke masak ieu mata keung teh anu banjir keringatan luar biasa tak ke pahareup-hareup jeung Allah duaan ka dieu pulan gitu tanya ku Allah hiji-hiji sok eta keung kumaha nah tos siap persiapan amal ibadah ka engke apa karena kematian tayo terangeun ka budak kamari ngora 20 tahun pembalap maot teu ngalaman kolot budak leutik keneh kamari maot sami kolot maot sami anta urang kitu abi gaduh jamaah kamari-kamarina maot kan tos maot mah aya nu mangkuna kieu mauna. Keun si Pak Haji lamun mangku mah ku abi lah pasaran di pangku tatoana. Endingna mana nu di pangku maot. Abi geus sampe kaget bener maot. Iya paramatan kamari mangku pasaran kamari maot. Jadi sehari setelahnya tuh teterangan para mah jam-jam. Tah pertanyaan lamun teteh ketika maot papayun-payun jeung Allah bade naon anu dipersiapkeun kanggo uwih ka Allah kumaha lamun urang teu salamat segitu we. Ulah kalinya tebih teuing teh lamun mah kiamat teh 5 miliar tahun deui misalna ya ternyata ending pagi teh urang maot ternyata urang teu sukses uih ka Allah dan kita di alam kubur urang bakal disiksa ku malaikat selama 5 miliar tahun kebayang teh 5 miliar tahun dibugan ku malaikat jeung eta nu 5 miliar tahun di alam kubur bukan eta teh bukan pengurangan jatah siksaan teh tapi baru pemanasanana sebelum asli ke di akhirat. Nah teu keung kadinya tah aya sama dekananya kadinya cenah gitu atuh. Paham teh? Teteh harus mempersiapkeun naon sok untuk kuih Allah. Ada harus mempersiapkeun naon kuih Allah. Bisi urang anjing pagetoa da teu aya jaminan awih ayeuna ge. Ustad kapungkur Ustad Jepri kan tos ngaos. Tiba-tiba ngomong ke Umi Pipi kan, Umi boleh nggak aku main motor? Abi kan udah malam, udah tengah malam, pengen cina gitu. Ih Abi atuh udahlah besok aja, enggak cina. Padahal eta motor nggak pernah dipakai awalnya. Kemudian ketika udah dia, sok atuh Abi upami badan ngangge motor mah, sok atuh ngangge jaket, mau ada deket, atuh pakai helm, mau deket, pas keluar, ber tabrakan, mau tadi teh. Abi eta teterangan teu usah jadi bakal maut, teterangan. Tah pembalap dia teterangan atuh ngimpi-ngimpi acan sok teroskeun. Tah ngimpi-ngimpi acan matana tah kematian ieu malaikat mah teterangeun teteh ngora teteh kolot teterangeun pas sumping itu langsung cabut dan ke bersaksi di akhirat kumaha lamun teu sukses. Tah ieu pertanyaan Aisyah teh ke rumah talanjang era terus akun teh misalnya rekam jejak AA semuanya ada di dia. Mungkin orang euy AA euy ka istri batur istri A mau apaleun benar mau apaleun dan terbobok tapi apakah awak teh tidur apakah malaikat tidur? Rekaman ada di ayat punten segera. Bisa aja nge-WA istri misalnya yang lagi ngapain hapusan, yang lagi ngapain hapusan. Terus istri bawa nya terangnya. Tapi dia mah apa? Oke di akhirat bakal nomrak kayak sadayana. Terbelalak mata ya Allah gitu naon rekaman teh kabeh cenah gitu. Bisi tebih teuing ulah kana alam kubur, ulah kana alam akhirat. Geus kieu, teteh rekam ku suamina kieu, rekam. Rekam selama 4 jam. Pas rekam nanti pasikeun subuh-subuh neng tak ieu bobo neng teh gitu era coba teh era sorangan yang ngelai yang butuh geuleum pona mah ya kan misalna ieu kan gitu nya da urang teh kan terang bobo leres teh tak eta teh rekaman 4 jamun aya tan kemah teteh jeung eta amal ibadah di usia balik sampai ka maut nemrak sia tahun dari tobatan teh ayeuna. Nah, mata teh isi kalinya ya Allah, abi teh pernah heureuy ke ka batur kieu aya sadayana teh. Mantap teh lamun jadi tempatnya ya Allah, abi tutupan izin ya Allah tutupan izin begitu. Jangan harap teh pernah tahu di rekaman aya sadayana. Mun pernah heureuy pernah batur ngomongkeun batur, tolong istighfaran teh ayeuna bisi aya ke di akhirat muncul dina rekaman Allah. Karena rekaman Allah tidak pernah ada yang kelewatkan sedikit pun aya sadayana teh. Paham tadi kurang diralep ya.
emang berarti itu ya gitu. Paham? Terus ya? Terus tuh. Nah, iya lihat aja. Aisyah mana Rasulullah itu? Ya Rasulullah, apakah seorang laki-laki akan mengingat kekasihnya di hari kiamat? Rasul lihat, tidak, cenah gitu. Dalam 3 kesempatan. Nu kahiji bahwa suami moal ingat ke istrina, istri moal ingat ke suamina teh kahiji. Ketika amal perbuatan ditimbang ku Allah hingga ditentukan mana yang lebih berat dan mana yang lebih ringan. Contoh ka papit ya. Papit tadi ya kalau gitu. Tah ketika papit ditimbang, papit semua imut ka anak, moal emut ka istrina. Plong tadi Allah duaan. Jadi budak di mana teh? Tah papit mah yang memikirkan dia, ya Allah abi teh selamat moal. Etan paling keung mah jeung Allah teh. Ulah teu teuing teh ka akhirat ulah teu teuing. Kieu we lamun teteh ayeuna dijadikeun sebagai saksi di pengadilan. Misalnya abi teh amun ka bumi teteh terus abi teh ngambil barang, ternyata CCTV. Terus abi teh laporkeun paramatna klepto bener mau poe barang henteu. Abi siap tuh aya rekaman. Teteh terus laporkeun abi teh ka pengadilan. Abi disidang teh, abi jadi terdakwa. Teteh ditanya ku hakim, apakah laras teteh ningali paramat ngambil barang? Tah ketika ditanya eta teteh disumpah heula kan? Sieun teteh. Tah eta teh pengadilan di dalam dunia keneh teh geus kieu nya komo abi sebagai terdakwana komo engke mah teteh mah jeung Allah duaan mata geus moal emot ka suami istri dia mah keung teh nah urang teh selamat moal nah ka surga nah ka neraka teh nu kaduana tuh yang keduanya di saat catatan amal ibadah diberikan ku Allah di tangan kanan atau tangan kiri ya lamun Allah ka papit ya tah lamun ku ieu tah papit ku kanan berarti papit bakal ka surga. Tapi nu ka kiri maka pinarakan tah di saat dibikeun ieu amalan maka suami tidak akan pernah mengingat istrinya, tidak akan pernah mengingat anaknya di mana duka teh abi leuwas na jeung Allah teh. Nu ka kiluna di saat api neraka melumat sebagian badanna oh siap teh tah geus moal emut ka sasaha. Nah leuwas ka dieu teh, nah tuh siap ka dieu. Ka dieu Aisyah mah dari karenanya tuh maka ku hayang jeung Rasulullah saumur-umur Rasul lamun Rasul dihisab ku Allah emut moal ka abi gitu atuh ieu teh. Siapa ka dieu bisa merasa cinta ka istri tah bebarengan pangaosan teh ame ke dihisab teh ame emut ame bebarengan ka surga. Tapi lamun urang mah istri ngaos suami henteu suami ngaos istri henteu bareng mah kira-kira. Kurang jadi repeh teh. Ieu mah binaros lamun suami ngaos istri henteu bareng mah kira-kira. Lamun suamina tahajud wae, istri kalau bobo wae, bareng moal. Lamun istri nu tahajud, suami teh bareng moal. Nah teu ajakan sadayana. Panna Qur'ana ge, ya ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. He orang-orang beriman, jaga aranjeun jeung keluarga anjeun dina siksa neraka teh bareng cenah ka surga. Tuh. Lebar di sini dia bahwa urang teh resep ka istri teh geulis pisan di dunia. Kira ku teh alim bebarengan ka surga. Atau yang diganti ku Allah. Bisi teh mah bunuh ayeuna teh diganti ku pangeran teh atau apa yang diganti bidadari ya kata Rasulullah lamun ieu suami istri canak ka surga sadayana maka ieu suami tidak akan pernah memilih bidadari yang Allah siapkan karena kata Rasulullah ieu istri kualitasnya lebih baik daripada bidadari yang Allah siapkan tenang teh moal nepi ka si suami moal nepi ka batur moal milih teh karena teh kualitasnya lebih baik daripada bidadari yang Allah siapkan asal ka surga duanana gitu ya teh. Dulu tadi paham, nggak jadi lalu segini gitu. Jadi merawat ini. Cuma ada ya tuh, terus. Nah, Aisyah mah jika orang lah logika gitu. Rasulullah, bagaimana nasib orang kafir yang melakukan kebaikan di dunia? Apakah amal kebaikan itu akan mendapatkan pahala? Jika orang nggak tuh gitu. Duh aya karunya nya sih engkau eta mun dibager-bager teuing nyumbang ka masjid ngartos teh pernah kieu duh ya Allah piraku atuh saya kan bager pisan nah moal ditampi ku Allah teh kita tuh tah Aisyah teh naros ka Rasul tuh Rasulullah menjawab wahai Aisyah ia tidak pernah berdoa agar Allah mengampuni dosa-dosanya di kiamat bahasa Sunda mah da manehna teh asup Islam atuh kalau asup Islam teh berserah diri pasti minta ampun kalau teh datang minta ampun wae da kafir cenah gitu atuh jadi semuanya pahalana teh sia-sia sadayana cenah gitu. Mas, tuh, ya Rasulullah, apakah wanita itu wajib berjihad? Teh kebayang teh istri nu barating nanya nya. Teh lamun tamun teh tapi nu sakawe, alon ieu istina nyawa kieu kumaha? Jawab. Lamun pinter lamun teh. Tuh,
tuh. Ayo naon pas. Ayo pas. Kebayang teh sok. Rasulullah menjawab, jihad bagi wanita adalah melaksanakan ibadah haji ke dengan wisma ngurus anak ketika soleh itu jihad perempuan. Ras. Nah, ya, lihat ini. Seorang gadis yang hendak dinikahkan oleh keluarganya, apakah ia berhak diminta pertimbangan? Kan suka ini ulang kieu. Neng, ari neng teh bener resep ka si Aa, gitu atuh. Tah nah kedah teh naros kitu si bapak ibu nanti ka budakna, gitu atuh. Kemudian Rasulullah menjawab, "Iya, ia berhak diminta pertimbangan." Aisyah terus deui, "Bukankah seorang gadis akan merasa malu sedang mengutarakan keinginan anak?" Rasul menjawab, "Jika ia terdiam, maka itulah jawaban tanda bahwa ia setuju." Neng, kali neng mogok kasih ya. Nah, ente, kamu tersenyum. Oh, berarti dia setuju. Diamnya gadis mah, kan? Bentar nih, punten bisa bisi kasih punten. Upami janda mah teu kitu. Dan hadis aya, janda mah nyarios, neng kali neng hoyong nikah deui. Nya mah hoyong, gitu beda. Paham teu? Bumi istri mah neng laras hoyong nikah ayeuna. Nah, berarti iya gitu atuh. Paham ya? Iya. Nah, pas. Terus tuh. Nah, Aisyah teh naros deui. Orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut karena mereka tahu bahwa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Tuhannya. Tah Aisyah teh maca ieu tapi dengar dieun. Aisyah bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah ayat itu berbicara tentang orang-orang yang mencuri, berzina dan membunuh Umar, lalu ia takut kepada Allah?" Begitu. Rasul teh tidak lain. Wahai putri Abu Bakar As-Siddiq. Nah, yang dimaksud ayat itu adalah orang yang sholat, orang yang berpuasa serta sedekah, sembari takut ke Allah, bisi amal ibadah nanti itu ditampi sementara mana bakal uih ke Allah gitu atuh. Tuh Rasulullah bagirnya nerangkeun ananya. Teu kieu manya wae teh nya. Tuh bagirnya. Tuh terus-terusan. Nah, ini yang paling saudara awas ya, berhati kira ya. Barang siapa yang menyukai perjumpaan dengan Allah, maka Allah pun akan suka berjumpa dengannya. Dan barang siapa yang membenci perjumpaan dengan Allah, maka Allah pun tidak suka berjumpa dengannya. Aisyah kelirin tuh. Ya Rasulullah, bukankah semua orang membenci kematian? Jadi kira lamun jalmi geus mawat pan eta bakal berjumpa dengan Allah. Tapi imam bakal aliman cenah gitu. Rasul jelaskan, beliau menjawab, bukan seperti itu maksudnya cenah gitu. Tetapi orang yang mukmin apabila menghadapi kematian karena ia diberi kabar gembira dengan rahmat Allah, dengan keridhaan dan surganya, sehingga ia yang buru-buru berjumpa dengan Allah teh gitu. Tetapi orang yang kafir mah ketika menghadapi kematian aliman berjumpa dengan Allah teh karena Allah terus terang murkana gitu tuh. Mata kali Allah aja mungkin berjumpa jeung manehna da siap ke ancamanana. Paham? Tuh Aisyah mendengar langsung nanyakeun teh. Teh sok kitu suami sobeannya ke penting ya. Abi maca Quran ieu naon ting tong. Nah, ada Aisyah masami jeung urang tuh. Pan ieu Aisyah teh pernah naik onta atau naik kuda ieu teh kasusna teh kieu. Terus onta teh ieu onta teh meuni cileui gitu tuh meuni lambat. Ada Rasul teh kieu ulah kitu cenah kitu cek Rasul teh. Tuh Rasul mah banget ulah kitu siga urang dan kamu naik mobil. Kan cek istri teh, ngalangan we. Ulah kitu keur sabar naik mobil tah kitu atuh lah. Atau anu kitu na ieu mah. Pernah naik mobil sugareng. Ngalangan wae kubat terus istri tenang ulah kitu sing sabar. Da mobil beda jeung motor gitu atuh. Terus tuh sarua ngomongkeun batur geuning nya. Da malu manusiawi itu. Terus meremehkan dosa kecil. Nah, ini suami ini kayak tilu terus mah. Jadi kan cek Rasulullah ulah sok menyepelekan hal kecil, dosa kecil karena lamun kecil ge lamun dikeureuyeun we mah ngabadagan cenah kitu Rasulullah segera minta ampun kalau dengan ampunan itu akan menghapuskan. Terus Aisyah tuh
Rasulullah suami yang paling cintai Aisyah mah tuh apabila semalam tidak bersamanya selalu gelisah. Ada orang atuh teu? Oh, teh yes, untung emang lieur aya gitu. Berarti eta mah tidak dirindukan teh. Aya nanti nanti mending eueuh cenah lieur kan aya teh. Ibu-ibu sering surat ke saya. Ustaz mending eueuh aing lieur lamun aya teh. Aisyah mah ulah uing malam atuh kaboge subuh. Tuh apabila semalam tidak bersama kan Rasul teh aya bilang sareng sanes. Sareng sauda, sareng aku. Tah Aisyah mah teh sebobo, hayang kumaneh we dek kakawak Rasul teh gitu tuh. Terus tuh kecemburuan kepada istri yang lainnya. Terus Rasul ge sok mesra, sok aya di dieu. Aya urang gitu teh. Rasulullah sok sering tidur di pangkuan Aisyah, urang kumaha? Ulah wakat tidur lah, ieu we ya. Urang mah tah. Ieu pan Rasul mah di kan ieu Aisyah, kan Aisyah ge Rasul seperti dia. Aya urang kumaha? Pas ka dieu, berat euy. Beda dengan pernikahan awal-awal atau perbobohan. Yang sakit enggak. Biru padahal gitu. Tapi lamun geus nikah, geus dilawe nikahna. Teh tampangan ge berat hareuda. Tuh kemudian Rasulullah sok lemah lembut Kak istri. Tapi dah rekan-rekan ini udah 8:30 ya. Takutnya pulang ke rumah malam ya. Itu pada rekan ada tuh. Ieu mah taya. Ieu hadis ini tadi hadis yang diperdebatan tadi. Ketika siang. Inilah hadisnya. Tuh, pada suatu malam aku kehilangan Rasulullah dari tempat tidur. Lalu aku mencarinya meraba-raba karena gelap di masjid. Maka tanganku menyentuh bagian perut bagian dampak tadi tah. Ieu nah. Tuh. Telapak kaki Rasul dalam keadaan tegak berdiri, berarti sujud. Sujud. Jadi Rasul teh kita sujud, kieu. Tuh ieu kieu. Kemudian Aisyah teh bangun tidur. Bangun tidur kieu. Rasul ka mana? Tidak tuh. Biasa masuk aya di gigireun abi mah teh aya. Aisyah teh kieu. Tah itu menunjukkan bahwa Rasul teh tidak seperti cahaya gitu tuh. Pan urang mah cenah Rasul mah penting juga cahaya juga neon. Aisyah mah neangan gitu. Ya tah itu urang masih berlebihan itu tah teh. Nya cenah aya nya cenah Rasul mah penting juga cahaya kieu. Atuh Aisyah mah neangan paling. Oh eta bener tuh jangan. Kan kita mencaang lah ya Rasul ke salat. Atuh moal kitu atuh. Berarti emang sami seperti orang, manusia biasa. Tah ketika Aisyah gugah di mana Rasul teh terus rarabaan. Pas dicagap geuning Rasul teh karena sujud gitu atuh. Tah ieu hadis hiji teh banyak makna dari hadis ini. Satu, perempuan dan laki-laki ketika bersentuhan teu batal. Ieu hadisna juga tuh. Buktina Rasul tidak membatalkan salatnya. Lalu kedua, ialah yang menjadi perdebatan apakah ketika sujud teh kakinya dirapatkan atau dilenggangkan gitu atuh. Karena tuh Aisyah cenah memegang telapak Rasul teh kieu. Tah kieu anu nyebatkeun berarti lamun kieu cenah Rasul teh rapat. Padahal kan tidak jelas ieu teh. Nu penting mah Aisyah megang, diterangkeun teh rapatna. Diterangkeun teh nyangka kuduana. Tah ieu teh dalam hadis sebenarnya teh anu masih memerlukan pendapat yang lain. Aya teh hadis yang mendukung ka dieu kitu atuh. Nu penting anu ngajelaskeun benar teh posisi kaki Rasul teh mana kitu atuh. Paham? Terus habis ya, tapi itu alhamdulillah nanti insya Allah kapan-kapan kita atau bulan depan kita lanjutkan sampai Aisyah meninggal dunia kumaha. Dan Aisyah mah ketika nanti perang dulu dengan Ali, nah kita cerita. Kemudian Aisyah meninggal dunia di mana dan Aisyah mah Ali dilongokkan ketika tedamangna pas beremot. Ngan pas maut Aisyah itu dikerumuni ke orang-orang seperti hari raya. Jadi putih-putih teh ramai bisa jelema teh. Aya naon ieu teh? Aisyah maut gitu. Terus Aisyah ditinggalkan oleh Rasulullah itu di usia 17 tahun dan Aisyah umurnya 67 tahun. Berarti Aisyah menjadi janda selama 50 tahun. Pantes ingin nikah deui. Haram ya. Nah, mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila ibadatan. Dari nu bade naroskan. Kalau bisa jangan ya. Saya aman ya. Ya siap. Mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila ibadatan. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih teriring doa juga kalau kepada Ustaz Ahmad yang sudah memaparkan ilmunya. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ibrah dari ilmu yang disampaikan. Maaf bila ada kekurangan. Sebelum ditutup, ini ada informasi bahwa yang di depan layar sama infokus adalah wakaf dari rekan-rekan sekalian. Mudah-mudahan manfaat dan menjadi wakaf, menjadi amal jariah. Sekian yang bisa saya sampaikan. Kita tutup saja dengan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa untuk ikhwan bisa merapat dulu ke depan untuk foto terlebih dahulu. Dan sebelum pulang di belakang ada makanan, boleh diambil, ambil.